Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la matluba illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah. Bismillah tawakkalna 'alallah, la haula wa la quwwata illa billah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Bismillah tawakkalna 'alallah, bismillah ma sya'allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillah ma sya'allah, la yasifus su'a illallah. Bismillah ma sya'allah, wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Bismillahi ma sya'allah, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa ahli baitil kiram. Syai'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila ruhi mu'allifil kutubil ladzina ta'lamna wa 'allamna wa ila ruhi masyaikhina wa masyaikhina khususan. Nas'aluka Allahumma ta'afana bi ulumihim naf'a mubarakan lana wa lidini qalin nasi ajmain. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila ruhi jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha fi barriha wa bahriha, khususan ila ruhi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa amamina wa amatina wa akhwalina wa khalatina min jihatina wa min jihati zawjina khususan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fili wa liwalidayya amin. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad,
lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa 'ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha hijja baitikal haram wa ziyarata qabri nabiyikal karim alaihi afdhalus salati wa taslim fil afiyati wal afwi wal lutfi was salamati wa bulughil maram wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi ighfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fili wa liwalidayya amin. Qala mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi amin. Babu ismi man ari ieu eta bab dina martelakeun dosana jalma ba'a nu ngajual man hurron ka jalma nu merdeka. Mun ngahaja mun nyaho kana hukumna. Juz kadua halaman 34. An Abi Hurairah katampi di Abi Hurairah Rodiya mugami karido sallallahu Allah anhu ti Abi Hurairah anin Nabi ti Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sayasuna Kangjeng Nabi qala eta ngadawuh Nabi kana lapat qala ngadawuh saha Allah kana lapat salah satun ari tilu golongan jalma ana eta ari kami khosmuhum eta musuhna salasa. Yaumal qiyamati dina poe kiamah rajulun tegasna hiji lalaki a'ta anu mikeun rajul bi kana sumpah ka kami. Summa godaro tuluy cidra itu rajul wa rajulun jeung lalaki ba'a nu ngajual rajul hurron ka jalma nu merdeka. Fa akala tuluy ngadahar rajul samanahu kana ladangna itu hurron. Warajulun jeung lalaki istajaro anu nyuprih muruhkeun rajul ajiron ka jalma anu buburuh fastaufa tuluy menta nyumponan si rajul minhu ti ajiron walam yuti bari teu mikeun rajul hi kajiron ajrohu kana buruhna bab mertelakeun dosana jalma nu ngajual jalma merdeka. Nyaho si eta merdeka, nyaho hukumna teh haram,
dihajar deui dosa. Dari zaman merdeka mah tuh bisa dijual, bisa sote abid, dengan ayeuna abid tos teu aya. Jadi perdagangan manusia itu dina Islam tos teu aya ayeuna. Tapi kapungkurna mah pernah aya. Lain berarti Islam mendukung karena perdagangan abid, tapi memberikan solusi gitu kan. Bahkan seorang anjuran-anjuran yang abid teh kudu diperdekakan. Fakku raqabatin au it'amin fi yaumin dzi masghobah. Perdekakeun abid. Anu jima puasa kiparat teh kan perdekakeun abid. Berarti sebenarnya Islam itu tidak mendukung perbudakan. Dina zakat di antawis musaik zakat aya wa fir riqab abid mukatab. Bere bantu yang nyicil kemerdekaan dirinya supaya jadi merdeka. Jadi Islam bukan mendukung perbudakan. Seur-seur ajaran Islam anu nita marentah supaya orang merdekakeun abid. Zaman harita kan perbudakan teh usum. Jadi di agama Islam dibahas tentang abid lain berarti mendukung perbudakan, tapi memberikan solusi aturan mainna kumaha. Tah zaman merdeka mah teu bisa dijual belikeun gitu. Nu dimaksud dohir tina ieu hadis nyaeta nu dimaksud hurron teh jama merdeka, maksudna mah ti Bani Adam. Bani Adam kurang merdeka teu meunang dijual belikeun. Tapi bisa wae ihtimal nu dimaksud tina hadis ieu teh makna nu lebih umum. Henteu kudu jelema wae gitu. Benda nu merdeka ge teu meunang dijual seperti naon? Barang wakaf. Barang wakaf kan benda anu merdeka, henteu bisa dipilih ku seseorang da geus langsung milik Allah eta. Sama barang wakaf ge teu meunang dijual. Jadi tinggal dohir ieu hadis hurron di dieu teh jalma. Tapi sebenarnya lebih umumnya bisa ngamanana barang anu merdeka. Contoh barangna barang wakaf. Sami teu meunang dijual, dosa eta. Ti Abi Hurairah Rasul ngadawuh, Allah ngadawuh, di mana-mana Rasul ngadawuh eusina dawan Allah eta teh biasana naon? Hadis qudsi. Hadis qudsi. Pan aya Quran, aya hadis biasa, aya hadis qudsi. Ari Quran malapadna ti Allah, maknana ti Allah melalui lantaran Jibril Quran. Ari hadis mah hadis biasa gitu kan, manana ti Allah, lapadna ti Nabi gitu. Redaksina mah ti Nabi, manana mah ti Allah. Eta hadis biasa. Teu make Jibril. Hayah hadis qudsi gitu kan. Hadis qudsi mah lapad ti Allah, mana ti Allah teu melalui Jibril. Itu pamit lebatna perbedaanana. Jadi Quran jeung hadis qudsi aya bedana. Quran mah make Jibril gitu. Hadis qudsi mah teu. Biasana ladang nyimpen. Cirina hadis qudsi di mana Rasul ngadawuh eusina teh dawuhan Allah. Atau Rasul ngadawuh nu eusina mutakalimna teh Allah. Jika laulaka lama khalaqatul aflaq. Laulaka muntah aya anjeun Muhammad lama khalaqtul aflaq ayat tu moal nyiptakeun kami ka makhluk ta domir tu nanti lain nabi tapi Allah ada diskusi biasanya. Saur Allah ayat 3 perkara 3 jalma nu jadi musuh kami dina poe kiamat. Dijelaskeun ku Allah mah ieu. Padahal sebenarnya sakun maksiat, sakun doraka eta teh musuh Allah. Tapi nu 3 mah jelas ku Allah dijelaskeun. Gitu. Jadi sebenarnya nama Allah teh jadi musuh bikin jama-jama seluruh jama-jama anu zalim. Ngan peda ieu mah dijelaskeun tilu. Nu dimaksudnya bahwa ieu mah terang-terangan ku Allah dijadikeun musuh nage nyata.
anu maksiat mendolim musuh Allah eta teh gitu kan. Tapi kalau ieu mah kadoliman ieu mah lebih spesial musuhna teh sabab disebut ku Allah musuhna. Mana hiji nyaeta jalma anu mere kana sumpah ka kami tilu cedera, sumpah atas nama Allah tapi eusi sumpah dilanggar. Henteu dicumponan. Janji demi Allah tapi tadi cumponan tah paling di kumaha eta paling dibenci ku Allah jadi musuh Allah eta. Pejabat dilantik aya sumpah jabatan demi Allah dah hawe ngalanggar sumpahna eta teh musuh Allah eta di akhirat. Jamanu mere kana sumpah kami sumpah atas nama Allah tapi tsumma godar. Nu kadua jalma anu ngajual orang lain anu merdeka. Padahal sesama jamaah merdeka itu kan sama di hadapan Allah gitu. Dijual sih itu mah perdagangan manusia gitu kan. Terus aya nama ayat perdagangan manusia tiga kumaha aya jalma misalnya kan ABG kene ngalamar kerjanya ditempatkan di luar negeri kayak gajinya sekian gitu. Padahal itu jadi pelacur gitu kan. Tah ngajual perdagangan orang gitu kan. Nama geus kitu corakna gitu. Ngajual jamaah merdeka teh. Tuluy hasilna dimakan. Ngajual jamaah merdeka tina ladang penjualan di dahar. Sabenerna lain di dahar we dipake ge sami. Ngan peda di dahar mah leuwih banget gitu. Padahal dipake ge sami. Ngajual jamaah merdeka hasilna belikeun mobil teh di dahar ieu. Sami eta ge sabenerna. Sanajan dina hadisna fa'akala tamanahu di dahar gitu. Pangna ku Rasul di khusus dahar dicaritakeun paakala gitu. Sabab ari dahar mah li anau a'dhamu maksudin. Agungna tina pamaksudan naon ge urang usaha teh tujuan pokokna mah sabenerna lain make tapi dahar kan. Oh, usaha kumpul duit tujuan pokok mah perut dulu gitu kan. Nomor katilu hiji jalma nu nyuprih muruhkeun ka batur titah gawe ka batur kanu buburuh pas tau paminhu ngenta nyumponan sing tamat sing beres gawe teh sing bener kieu tayang ngenta nyumponan ngenta sempurna dipigawe walam yu'tihi ajrahu teu mere buruhanana si itu mah geus full mere tanagana sakumaha kahayangan anu nitah bos si bos diengke-engke mayarna kade bos telat ngagaji eta teh musuh Allah jaga di akhirat. Pantesan karyawan di demo ada gitu. Memang musuh Allah eta mah di akhirat. Bos teu mikeun naon gaji teh. Termasuk berenang teu mere THR. Eta ge gitu. Eta THR mah nanti sesuai jeung akad gitu eta nya. Kecuali di awal kontrak mah kita THR teh jadi gaji nomor sekian wajib eta mah kudu gitu. Aisa lagi tuh ditangtukeun di akad awalna aya THR teh dimasukkeun kana gaji mah henteu bonus eta. Padahal lamun urang nitah batur gawe teh saur Rasulna kieu atul ajiro ajrahu qabla ayyajib fa'araquhu. Atu kudu mikeun aranjeun kabeh, kudu mayar aranjeun kabeh. Al ajiro ka jalma nu buburuh. Ajrohu kana buruhana si ajir bere gajina buru-buru qabla ayyajiba arakuhu dina sameme garing kesangna sabenerna ngagaji teh sameme garing kesang kinayah tina kudu buru-buru henteu kudu hakikat gitu basuh keneh kesang langsung digaji sabenerna mah nya santai ngan segera gitu. Tapi kan tergantung ari gaji mah tergantung naon nu dipigawe gawena ya buruh serabutan gitu kan ya gaji lagi per hari eta ningkat saeutik aya skill beda ti batur ya saminggu sakali eta mah gaji lagi nya mun tukang macul nggal poe eta teh bantu tukang macul tukang ngoren per hari eta biasana gitu. Sabari macul mah kabeh ge bisa sebenarnya. Pelabah nemok rada hese pan eta mah butuh keahlian nu rada khusus. Gaji teh saminggu sakali eta.
ningkat kailmuanana skillna ya jadi karyawan PNS sabulan sekali. Wah lebih profesional deui ieu mah keahlianana. Bisa dikontrak seumur hidup itu. Bisa di awal dibayar bisa engke terakhir. Ya tergantung keahlian orang sebenarnya dina gawe. Gaji teh. Tah lamun anu gawe harian ketika lohor sabenerna lohor teh langsung bayar memeh garing naonna kesangna sabenerna kinayah eta teh untuk kudu bobolokot ku kesang kudu dibayar gitu sehingga mun garing teh sanes kitu nya tong diengkekeun gitu. Lamun gaji mingonan berarti kan tiap Kemis sakali gitu kan. Ulah kieu. Jama tukang nemok teh butuh ka urang teh duit karek poe Senin, Sabtu, Minggu, Senin karek 3 hari nya. Abdi teh nuju peryogi bade nyanake gaji nu 3 dinten mah bila perlu salah sarabo Kemis ge abdi bade namut ge dibayar ku gawe abdi payunkeun. Oh moal pan di awalna ge anjeun teh gaji teh moal Kemis moal dibere doraka eta. Dari ti Sabtu Minggu Senin mah geus gawe eta. Rada leheung kieu salah sarabo Kemis mah ka dibayar bisi kabur rada leheung eta. Tapi nu Sabtu Minggu Senin mah ulah aya alasan engke da biasana ge kan poe Sabtu poe non poe Kemis teu bisa kitu. Bere gitu. Musuh-musuh Allah eta aya urang nitah gawe nu bener, aya geus bener gaji can dibikeun doraka eta. Ngan pada ari gaji mah tergantung kabisa urang. Anu harian, minggonan, bulanan, tahunan, seumur hidup aya. Tergantung skill urang, keahlian urang. Dina masalah gaji ti Allah ge kitu eta teh. Naon berupa buruh ti Allah kitu eta teh. Sabenerna lamun kurang ditalunti ketika urang ngadoa mustajab cungcreng ngadoa ayeuna lohor ge beunang gitu ayeuna duha ya Allah teh yang anu lohor kacumponan sabenerna urang dianggap ku Allah teh eta teh ulah kabangga itu dianggap urang pegawai serabutan tukang macul urang ngadua ayeuna di cumburan ku Allah saminggu kemudian oh berarti dianggap ku Allah ya rada ningkat saeutik tukang temok tukang naon nya nu gajihna saminggu sakali ningkat deui ngadua ayeuna telat ijabah teh aya sabulan rada profesional lumayan PNS urang eta karyawan pabrik ngadua ayeuna teh dibere ku Allah di dunia ge engke diberena teh pas lek maut urang tiasa ngucapkeun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah profesional itu ceuk Allah orang hebat eta teh profesorna mun ceuk urang gitu jama-jama nu ahli gitu di bidangna mentak mun ngadua teu dibere ayeuna alhamdulillah urang wah berarti urang lain ku Allah dianggap lain tukang macul gawe harian lain stres ngadua duha ti kamari duha nu kamari can ijabah anjeun duha ti baheula geus angere balangsak ku teu dibere ku Allah langsung boa-boa husnudon ka Allah urang dianggap profesional sok aya jalma rek di titah gawe proyek besar mah dikontrak eta lain harian lainnya lain minggonan ke saberesna atau nanti awal diberi atau terakhir ke dibayarna ngan saberesna apakah tidak ada buruh ti Allah nu paling besar nu paling berharga tibatan maut nyandak iman Islam buruh badag gitu mata ngadua terus ngadua ti ayeuna justru kudu rada aneh mun urang ngadua padahal ibadah urang teh ibadah teu husu ibadah kurang ikhlas tapi ngadua tok cer buah-buah disungkun ku Allah dianggap urang teu gawe serabutan jadi kuduna ngadua telat teh telat ijabah teh alhamdulillah teu aya ke urang geus salat teu kapanggih ku urang ku anak urang ku incu urang teu kapanggih ke urang di akhirat paling utama maut nyandak iman Islam kudu kitu jadi dipandang jamaah hebat lain ngadua ayeuna dijabah ayeuna sebenarnya perlu dipertanyakan andaikan
ya ibadahna tepati bener tapi dibere ku Allah langsung itu bawa panyungkeun. Babun al kailu ari naker alal bai eta tetep ka penjual wal mu'ti jeung kanu mikeun wa bai'id zahabi jeung ngajelaskeun ngajual emas bid zahabi ku emas deui wa bai'il muzabanati jeung bai'ul muzabanah. Bai'ul muzabanah mah ngajual korma baseuh ku korma garing. Muzabanah anggur baseuh ku anggur garing eta muzabanah teu meunang. Juz kadua halaman 15 anil miqdami katampi ti Miqdam bin Ma'di Kariba rodiya mugami karido sallallahu anhu ti Miqdam anin nabi ti nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngadauh nabi kilu pekna ker aranjeun kabeh to'amakum kana dahreun aranjeun kabeh yubarok tah diberkahan sahalakum aranjeun kabeh fihi dina to'am. Jadi 2 halaman 15 teraskeun deui juz 2 halaman 15 di qala ngadausan nabi sallallahu alaihi wasallam iktalu pekna ker aranjeun kabeh hatta tasaufu sainga yen nyumponan aranjeun kabeh. Wa yuzkaru jeung dicaritakeun an Sayyidina Utsman ti Sayyidina Utsman radhiyallahu mugami karidho sallallahu Allah anhu ti Utsman amin. Naon fa'il tina wa yuzkaru naibul fa'ilan naon anna nabiyya sayyidina kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam qala eta ngadauh nabi lahu ka Utsman idza bi'ta kana lapan idza bi'ta di mana ngajual anjeun pakil maka pekna ker anjeun wa idza ta'ta jeung di mana meuli anjeun paktal tah narima takeran anjeun. Masih jilid kedua halaman 15 an Abdullah bin Umar katampi ti Abdullah bin Umar radhiyallahu mugami karidho sallallahu an umat ibnu jeung ti Umar anna Rasulullah sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala eta ngadauh Rasul kana lapad mani beta'a manari sajal ma ibta'a eta narima meuli man to'aman kana dahareun lamun man ba'a ngajual mun ibta'a meuli eta teh logatna kade pahiri fala yabi taulah ngajual manhu kana to'am hatta yastawfiya sehingga yen nyumponan man maksudna ngobad nampak manhu kana itu to'aman kagok. Qala ngadauh Abu Bakrah radhiyallahu anhu qala na hiji itu qala ngadauh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tabi'u ulah ngajual aranjeun kabeh az-zahaba kana emas bizahabi kalawan ditukeran ku emas deui illa sawaan kajaba akur bisawain kalawan akur ila sawaan kajaba akur bisawain digantian kalawan akur wabi ujung pek ngajual aranjeun kabeh az-zahaba kana emas bil fiddati kalawan ditukeran ku perak mun bab jual beli ai huruf ba li ta'wid teh bil basain wa adi awid al siki wa misuma wa min wa man wa an bihantiki digantian banda li ta'wid wal fiddata jeung kana perak bid zahabi kalawan digantian ku emas kaepa syitum kumaha bae karep aranjeun kabeh. Juz 2 halaman 22 an Ibnu Umar katampi ti Ibnu Umar radhiyallahu mugami karidho sallallahu anhu ti Ibnu Umar ti Ibnu jeung ti Umar anna Rasulullah sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala eta ngadauh Rasul kana lapad la tatabayau ulah silih jual aranjeun kabeh asamaro kana buah hatta ya berdua sehingga yen dohir atau tembong naon solahuhu kamaslahatan samar wala tabi'u jeung ulah ngajual aranjeun kabeh at-tamro taksa eta teh hah sanya anu kadua naon tak duanana mau kaharti nu kaji sa eta teh
Atamro kana buah korma anu baseuh bitamri ku buah korma anu garing halaman 22 nya gila ta eta teh kahijina so mulai bedana tamro gila nyakuta namun tepulkan pada halaman 22 pangluhurna la tabi'ut tamro hatta yabdu aslahu wala tabi'u as-samaro sa eta teh bab mertelakeun naker teh kewajiban pikeun penjual. Naker rek ngilo tugas penjual. Wal mu'ti jeung nu mikeun mere. Jadi lamun urang rek ngajual barang, mun urang rek mere barang ka batur, tah tugas nu naker, nu ngilo, nu ngukur penjual. Lain ku pembeli di kilona, lain penjual di kilona teh. Lain ku pembeli di letterna, ku penjual di letterna. Lamun urang rek mere ka batur, rek mere ka Mang Ade, rek mere beas. Ku urang kilona teh, ku urang letterna teh, ku urang wadahanana teh. Gitu. Andekan ngukur ngilo naker kudu aya buruh, ya beban buruh teh ka penjual. Beban buruh teh kapan jual, beban buruh teh kanu mere, lain kanu meri, lain kanu non, lain kanu meuli, lain kanu menerima. Urang dagang berarti urang nu naon teh naker lamun sok di letter, urang anu ngilo teh lain pembeli. Urang rek mere berarti urang naon nu naker, nu ngilo, nu ngukur. Da ieu mah partai besar sehingga mau bisa dikilo ku sorangan kudu aya orang lain, tah orang lain ngagajihna teh ku penjual. Gitu. Jeung ngajelaskeun praktek jual beli emas ku emas jeung praktek jual beli muzabanah. Muzabanah mah ngajual korma atau anggur nu baseuh ka nu garing eta muzabanah. Teu meunang. Dina juz kadua halaman 15 saur Rasul kilu to'amakum yubarok lakum. Sok taker ku aranjeun dahareun supaya jadi barokah. Kumaha maksudna? Aya Sori Ibnu Batol tadi fi babi mayustahabu minal khail. Jadi naker teh sunat itu teh. Qala Ibnu Batol al khail mandubun ilaihi. Aina kerte eta disunatkeun naon ilahi tu kael pima yunfiku dina perkara nu nganapakahkeun hu kana masal mar'u hiji jama ala iyalihi ka keluargana mar'i. Sunat hukumna urang naker teh mun urang rek ngabiayaan rek napakahan pamajikan meuli beas unggal poe teh taker barokah. Da aya perhitungan. Sabenerna barokah lain pedah nakerna, barokah teh pedah urang ngalaksanakeun anjuran Rasul. Jadinya barokahna lain kudu tiah takranana sabenerna. Dak tiah naon? Da tiah takran mah teu aya barokah. Tah nu jadi barokah mah adalah ketika urang ittiba ka Rasul. Oh ceuk Rasul teh kudu aya perhitungan. Sabab lamun teh mah teu ditaker, teu diitung hiji meureunnan ya engke kurang cermat dina pengeluaran. Sabab aya kalana jalma teh non lebih besar pasak daripada tiang, lebih besar pengeluaran daripada pemasukan. Mun teu diatur sakadae we ngaliwat teh hapuk-hapuk. Tapi lamun teh diukur mun santri itu kan aya 100 tuluy sa ieuna sa orangna sagelas teh kuduaan bisa barokah 50 takeran
Mana bari ngitung 50 takar teh seberapa kilo meureunan gitu kan. Jadi hitungan teh mun mulai beas teh oh saminggu sakali beak sakintal misalna kan bisa ngitung. Tapi lamun teh manaon, lamun teh mah teu dihitung nya bisa bobol ge sakadaek. Rek masak teh hapuk-hapuke gitu kan teu dihitung gelasanana, teu dihitung kiloanana. Engke kurang perhitungan bisa bobol pengeluaran. Oh iya teh berarti aya sakintal misalnya. Oh sekali masak teh 5 kilo berarti sehari teh 10 kilo. Ya sakintal berarti kan jadi 10 hari tuh. Bisa kahitung kan 10 hari. Jadi ketika poe geus salapan teh berarti aya jatah 1 hari deui. Buru-buru urang teh pesen naon beas. Kan gitu. Duit teh can aya buru-buru tagihan sahariahna beun can aya pemasukan. Kan bisa gitu. Tapi teu aya hitungan gitu, bisa-bisa santi tengah jalan teu bisa dahar. Tengah bulan teu bisa dahar. Dihitung bari sholawat di masuk-masukkeun. Oke, ulah ngalelebar sangu gitu kan. Hitung ya nu balik sekian, kurangi deui. Da ari ngahiji mah barokah. Dahareun saurang lamun kuduan bisa mahi sebenarnya. Dahareun jatah 2 bisa mahi 3 ceuk Rasul. Dahareun jatah 3 bisa mahi opatan mun bareng daharna. Gitu sebenarnya jadi olok keneh dahar saurang santri ke sapiring sewang olok sebenarnya. Tapi lombrek we di dinya tadi hitung sekian cukil mahi itu teh. Mahi beda. Da ceuk Rasul dahareun jatah hiji mahi jang 2 sebenarnya. Dahareun jatah 2 mahi 3-an mahi. Jang 3 opat itu 10 mahi terus double. Mentak logika santri dahar bareng jatah setengah gelas pun setengah gelas dipasak liwat mau jadi liwat mau jadi bubur barokah kan kudu dihitung ditaker di kilo dengan tujuan dina hate motif nate pada itiba we ka Rasul ta eta jadi barokah itu. Oke ku ayeuna ditaker mun urang aya pembantu boga pembantu mulai kecurigaan. Oh, mulai tuh mah urang boga pembantu biasa sok masak. Teu dihitung per harina. Engke teh tungtungan teh kayak buah-buah pembantu teh maling beas. Buah-buah pembantu teh ngajual beas ka warung urang. Bisa we pembantu teh mawa dahareun ka imahna. Timbul suudon kene. Mun dihitung ada puguh ban. Moal aya suudon. Tidinya ge geus kaharti kan. Saterasna jilid kedua halaman 15. So Rasul iktalu hatta tastaufu. Sok naon? Taker ku aranjeun. Sehingga cumpon pas, sing pas gitu. Sing pas. Ngambil anjeun kana hak aranjeun dina bab naon? Bab takran ka penjual. Urang jadi pembeli tong sorangan, sok mang ku mang pangkilokeun. Iktalu narima naker anjeun kabeh sehingga anjeun nyumponan pas. Bahkan ti Sayyidina Utsman Rasul ngadauh idza bi tak pakil wa idza tak paktal. Di mana anjeun ngajual pek taker, di mana anjeun meuli pek narima takeran. Maksudna kumaha? Aya nomor 3. Fa'aupi maka kudu nyumponan anjeun. Nomor 4 pas taupi maka narima nyumponan anjeun. Wal makna jeung ari makna annahu eta saestu kalakuan idza ato eta di mana-mana mere jalma au akhadha atawa ngambil jama la yazidu tah teu nambahan jalma walayan khusus jeung teu ngurangan jalma ay la laka wala alaika ay la laka tegasna teu mangpaat pikeun anjeun wala alaika jeung teu madarat ka anjeun. Di mana anjeun ngajual sok taker anu eta takeran teu mangpaat ka urang teu madarat ka urang teu mangpaat ka batur teu madarat ka batur pas. Di mana anjeun narima meuli pek narima takeran maksudna sing cumpon. Teu jadi loba ka urang teu jadi kurang ka urang entak kalebet mutaffifin kalebet jalma anu cilaka teh wailul lil mutaffifin naon kadituna geuning kaditu wa idza qaluhum aw wazanuhum
nanti ayatnya wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nasi yasawfun wa idza wailul lil mutaffifin teh mutaffif teh nu ngurangan takaran maksudna lamun manehna hayang jadi pembeli hayang dileuwihan gitu. Mun maneh jadi penjual hayang dikurangan gitu. Mun meuli mah atuh tambahan deui atuh saeutik pun kitu teh ieu haneut keneh yang kurang kurang saeutik gitu kan. Tapi ketika maneh jadi penjual kurangan timbanganana. Kuduna kumaha pas. Hayang lebih hati-hati mun urang jadi penjual leuwihan memang ge. Yang lebih hati-hati gitu. Tapi ai hitab dina syara mah berarti kiloan kudu akurat gitu kan. Ulah dugi ka aya curang nu dihaja, itu dihaja mah kumaha menentukan ge poho atau kumaha gitu kaliru. Sabisa-bisa eta. Jadi kudu pas sabenerna mah gitu. Gitu. Ida bita pakil sok taker nu cumpon nu teu mangpaat ka anjeun teu madarat ka anjeun. Di mana anjeun meuli sok narima takeran nu teu mangpaat teu madarat. Ulah dibalik, di mana jadi pembeli hayang leuwih, di mana jadi penjual dikurangan, eta mutafifin itu. Cilaka itu. Saterasna gitu. Manibta atau aman pala yabi'u hatta yasawfiyahu. Sajal manu meuli dahareun pepeujeut eta dahareun tongaka dijual sehingga kudu kakobad heula. Sabenerna lain berlaku pikeun dahareun unggul. Setiap orang meuli barang can katarima mah ulah wakadi jual lain dijual unggul ditasarupkeun gitu meunang walaupun dibikeun gitu. Meuli ka Wildan dan meuli eta naon barang rek dahareun rek naon can kakobad ku urang. Bikeun ka batur. Ade padahal teu katampa kudu katampa heula ku urang. Ari katampa teu kudu dicepeng wae. Katampa teh kumaha barangna bisa dipindahkeun teu lamun teh barangna bisa dipindahkeun disebut ngobad itu sanajan teu kacepeng tapi aya dina kakawasaan urang maksudna ku dirawel ge beunang dan meuli HP lah ieu Kang simpan ke ente teh di dinya kayak kakobad dalam kurang digabrug mah beunang gitu kan. Jadi intina lamun barang bisa dipindahkeun mah jual beli cara ngobad nanti ku jalan dipindahkan karena tempat anu memang ku si pembeli kanyat dicokot. Komo ketika dicepeng dia mah walaupun teu dicepeng ge disimpan di hareupeunana lamun dirawel ge beunang ngobad teh. Tamu situ mah dijual deui dibikeun dinaonkeun tas sarukeun meunang geus katampa itu. Lamun barang teh bisa dipindahkeun nya lain berarti kudu dicepeng kan eta mah. Ngajual imah mah kudu digabrug imahna. Nya teu kudu eta bikeun kuncina persilahkeun masuk mun aya barang nu diiwalkeun keluarkeun ngajual imah nya teh lamari aya kursi diiwalkeun tapi lamari kursi mah cara ngobadna teh bikeun kuncina ku penjual teh lamari TV nu teu kajual kalaluarkeun eta teh ngobad teh sabarna lain berlaku ngobad teh lain berlaku dahareun wae dina setiap jual beli ge kitu teu meunang ku urang dijual deui lamun teh mah can kakobad. Namun can ka obat ulah ditasarupkeun walaupun dibikeun itu walaupun dibikeun terjadi pan gambaran ayeuna kitu loba transaksi online teh kadang-kadang kitu can ka obat kecuali urang jadi wakil beda deui jadi wakil jadi wakil teu penjual jadi wakil teu pembeli nya teu naon jadi wakil urang nu transaksina mah kudu langsung ka urang gitu geus kurang kirimkeun ka batur panjang deui lah eta bab fikih saterasna ti Abi Bakrah jilid kedua halaman sabaraha itu nya mas halaman sabaraha itu disebut tadinya dahab halaman 2 hiji punten Dewan ti Abi Bakrah radhiyallahu anhu saur Rasul
La tabi'ud dzahab bidzahab illa sawaan bisawain. Ulah ngajual anjeun kana emas ditukeran ku emas deui kecuali akur. Lamun teh mah anjeun perak jeung emas bebas eta mah teu akur ge teu nanaon. Kieu eta. Ari barang teh aya nu disebut barang ribawi. Barang-barang anu disebut barang ribawi teh termasuk barang riba. Barang riba ningali dina barangna aya dua, hiji mat'um dahareun, makanan pokok naon? Beas, gandum, gitu, korma, anggur, mat'um. Eta teh barang riba eta teh. Nu kaduana kedun, emas, perak, barang riba eta teh. Tapi belum tentu riba. Ngan barang riba nu kitu teh. Dina praktek nak bisa jadi riba, bisa jadi henteu. Ngan piribaeun mah dina dua barangna. Teu dahareun emas perak. Bisa riba, bisa henteu. Heupan anjeun ge lalaki mawa anak baroga alat jinah boga. Baroga marawa alat jinah, mangade boga alat jinah, boga. Awe boga. Tapi kan belum tentu jinah. Di akad nasah qabil tu nikahaha mah jadi eta mah teu jadi jinah kan. Sanajan mah mau alat jinah. Ta ieu kitu transaksi ge. Mat'um dahareun jeung nakdun emas perak itu barang ribawi. Dina buktina bisa jadi riba bisa jadi henteu na praktekna. Lamun aya syarat-syaratna. Lamun teh mah sajinis jeung saelat. Saelat sajinis elat nanti mat'um bari sajinis syarat etil. Elat nanti nakdun sajinis ayat 3 syarat. Contoh tadi teh mat'um dahareun. Nah, dahareun beas. Nah, jeung beas. Beas jeung beas saelat teh. Saelat dina pada dahareun. Jinis nagor akur mun rek ditukeran beas jeung beas itu ketan urang biasa gitu, urang biasa itu beas beureum gitu kan. Tarek ditukeran kitu 3 syaratna, mun teu cumpon 3 riba. Hiji kudu naon? Taqobul hulul kontan. Ulah aya nu dianjuk. 2 taqobud cungcreng. Cungcreng teh begitu dibikeun dibayar harita. 3 masalah akur sakilo tak gitu. Mun teu kitu riba. Oh, karena itu 3 syaratna. Hiji hulul kontan, 2 taqobud cungcreng tampan tinampan, 3 akur. Ceuk urang teh hayang ngulen ieu wan ente panen kamari nya ketannya nya. Tukeranna tong ku duit. Urangnya boga da beas beureum. Oh kan tenan Kang abdi hayang ngabubur beas beureum. Orang tukeran teh ya, jual beli beas beureum jeung ketan. Saelat kan dina pada dahareun sajenis kan beas-beas walaupun ya beda ngaran gitu tapi kan beas gitu. Beda jeung jagong beda deui eta. Tamun hayang transaksi kitu aya 3 syarat mun teu 3 riba. Urang teh kawin dan tambeunna urang bawa dina baskom teh meureunana sakilo nya bawa ka ente. Ka imah ente terus ente meureun itu ka gudang teh ka dapur nyokot beas tah simpen di hareupeun. Ijab gowel tah. Kuring ngajual biasa kilo. Kana biasa ieu nampi. Hulul kontan, taqobud cungcreng. Mumasalah sakilo. Aya hulul ngan teu taqobud riba engkena. Urang bawa beas beureum ka ente ka imah rek digantian ku ketan. Kang eta sakilo mohon. Oh nya tuh abdi da di dapur cik namun telah wadah nanya gae bawa we wadah teh eta si baskom eta teh bawa berulukeun di dapur ente nyokot naon di dapur ketan riba kene naon sabab teu tak walaupun hulul kontan teu dianyuk tapi kan teu cungcreng teu kudu naon nu ieu dibawa ka dapur ti dapur nyokot teu cungcreng walaupun kontan riba kene eta
carana mah urang mawa beas ente maan beas tah di dieu katingali atau rek nyemu wadah da teu nyanak wadahna ke Kang namun teh burulukeun heula beasna di tengah imah ente nyokot teh nyemu wadahna ka dieu burulukeun ke di kitu tah eta mah sa elat sa jinis kumaha sa elat tapi beda jinis dua syaratna mana contohna beas jeung jagong saelat teu saelat dina pada makanan tapi kan beda jenisna syaratna dua itu teu aya masalah teu aya kudu silih akur tapi nu dua mah tetep hulul kontan takobud dampan tinapan kudu aya ngan jagong 2 kilo beas 1 kilo teu jadi masalah heup contoh nu eta ayeuna urang kana emas perak emas lamun jeung emas deui ngaranna naon saelat nya sajinis sami tadi beas jeung beas sabaraha syaratna 3 hiji hulul kontan 2 takobud dampan tinapan 5 mumasalah naon emas sagram itu sagram bari kudu cungcreng bari ulah aya jeda heula mun emas jeung perak naon ngaranna berarti saelat dina paranak dedun ngan beda jenis ayana sabaraha eta 2 hiji hulul 2 takobud teu kudu aya masalah teu kudu aya sawaan bisawain eta mah namanya kudu emas sagram perak sagram emas sagram perak 5 gram bae eta mah tapi tetap hulul kontan takobud jungcreng itu sok baca hadisna la tabi'uz zahab bidzahab ila sawaan bisawain ulang ajual anjeun emas kana emas cik berarti naon eta saelatnya saji nis ulah dijual kitu kecuali pada akur sawaan bisawain sama jeung 2 teh disebut syaratna hiji hulul 2 takobud tasawaan bisawain mah mumasalah eta ngaranna wabi udzahabil fidah wabi udzahabil fidah wal fidah bidahab sok jual emas digantian ku perak perak kana emas bebas kumaha maneh we eta mah maksud bebas teh teu kudu akur tapi tetap hulul jeung takobudna mah kudu naon kudu aya da barang di bau ya hadis saterasna ti Abdullah bin Umar bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngalarang la tatabayau ulah silih jual aranjeun kabeh atamro kana buah hatta yabdua solahu sehingga kudu dohir kama slahatana kudu budui solah teu meunang ngajual sistem ijon karek kemang keneh geus diborong karek pentil keneh geus diborong eta teh matak merugikan can jelas eta teh lamun we timbul hama pembeli rugi angin badag marurag pentil keneh pembeli rugi mulu sukses sampai ka kajual ternyata alus hasilna cek penjual buset aing rugi ngajual teh baru mah murah geuning alus hasil panenna mah tuh aya nu dirugikeun ngaranna sistem ijon eta teh meuli hejo keneh meuli can budui solah kudu darek ngajual kudu geus budui solah naon ciri budui solah teh lamun buah teh makanya dipetis ente boga mangga pentil keneh teu meunang diborongkeun hayang diborongkeun bisa eta kudu diala ayeuna keneh kitu mun aya di Jawa rek ngaborong pentil keneh da teu bisa ngaborong pentil bari dipanenna engke geus asak bisa meuli pentil keneh ngan ayeuna dinaonna di alana mangga eta bade pesernya ke abdi ya ramutan tuh pentil keneh ini wios ala ayeuna atuh nitipeun kangge pane teu bisa engke we transaksina minimal geus budui solah nya geus rada hejo semu koneng gitu kan nya lamun buah mah kanyat dipetis gitu kan nyamun kawin ini kan geus budui solah kira-kira geus aya caian we gitu nya nyari tah pantaran kieu mun ieu geus leuwih budui solah ya mun arasak mun gitu. Ya kira-kira ABG gitu budui solah teh mulai aya caian ya teh ngaran budui solah gitu. Ya 12 13 tahun teh mulai budui solah eta teh gitu. Kanyat dipetis gitu. Mun buah mah gitu. Geus 20 30 mulai budui solah buruk gitu.
gitu. Tak itu hadirin. Jadi memeh bodoh salah ulah kan dijual bisi di lembur sok aya eta teh gitu. Diborong kadang kemang keneh geus diborong gitu. Mangga eta ge kan kudu diala ayeuna. Begitu atuh percuma. Hari mau diala mah engke we transaksina bawa-bawa jadi hargana tinggi pan gitu sing jelas nah agama mah ulah anu dirugikan. Islam datang jangan bener ekonomi sami. Wala tabi'u tamar bitamar ulah ngajual anjeun buah korma nu baseuh keneh kana korma nu garing sabab nu baseuh belum tentu timbanganna ketika garing dipoe jadi sakitu kumaha tuh garingkeun nyeta tuh ngadagoan nyata yang baseuhna oh atul mun hayang baseuh ulah kunaon ulah gantian ku korma ku uang dinar dirham rupiah mangga eta sabab mun baseuh jang garing teu aman dina naon timbangan teu aman dina timbangan beas dijual karena pare misalnya gitu kan pare karek tadi panen dijual ku beas mah geus garing geus aman kiloan pare mangke susutna sabaraha teu apa lain teu bisa ngajual baseuh keneh mangga ngan ulah ku jenis eta dibeli nanti diuangkeun gitu kan boleh eta meuli korma baseuh ku duitnya gae eta teu meunang mah korma baseuh ku korma garing sabab teu aman loba transaksi di urang kadang-kadang gitu kan meuli anu teu kajangkau nu samar keneh teu meunang eta dina Islam teu dianjurkeun seperti kitu meuli lauk dibalong keneh balongna lega bari kiruh teu meunang bedahkeun heula borong sampe gitu kan dina taneuhna keneh teh bisa angkat heula suuk dina taneuh keneh panen heula pan teh jelas buah boled buah kulanas kan gitu dibalong ciga we laukan buah deleg unggul kan gitu saatan heula ari kitu mah dina bak herang kanyat di kumaha di sayur ge katingali jelas bisa ai balong kiruh bari badag tunggu nah wae gitu urang ge meureun wani ngajual gitu Mang Ade erek mah lauk sakilona 2000 bade mah oh Kang di mana urang berarti nya di Pangandaran tuh ngalaku sorangan oh di laut mana teh gitu kan tepuguh gitu kan di samping teka tingali oge guer makdur gitu teka duga bikin dialana gitu kan manuk halus ya mana tuh nu ngapung aduh bingung eta nu ngapung kumaha terus seperti gitu teu meunang eta teh babun ari teh hiji bab fil hiwalah tinu tetep bab dina mertelakeun hiwalah mindahkeun hutang juz kadua halaman 37 wa anhu jeung katampi ti Abi Hurairah aidon lagi anna Rasulullah sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala eta ngadawuh Rasul kana lapad matlul ghani zulmun matlul ghani ari ngengke mayar hutangna jalma anu beunghar matlul ghani ari ngengke mayar hutangna jalma anu beunghar zulmun eta zalim faida utbi'a maka di mana-mana dipindahkeun hutang atau dihiwalahkeun saha ahadukum salah sahiji aranjeun kabeh alamaliin ka jalma nu beunghar falyatabi tahpek narima kapindahan hutang ahad falyatabi tahpek narima hiwalah ahad mangga bab mertelakeun hiwalah mindahkeun hutang ari hiwalah teh kumaha kieu jadi papindah-pindah hutang sok contohna tiluan Wildan itu Mang Adenya sadih Rijal jadi Rijal teh boga tagihan di Mang Ade 100.000 Mang Ade boga hutang ka Rijal karti Kurijal ditagih Mang Ade can cair aja Mang Ade teh paling saminggu deui lah. Cuk Rijal butuh ayeuna urang. Atuh kumaha solusina. Rijal teh datang ka Wildan.
dan kieu Mang Ade teh boga hutang ka urang jatuh tempo ayeuna teh ngan teu gaduhan jeung saminggu deui cairna sabaraha kitu 100.000 terus ente naon urusan jeung urang lain sugan we ente boga 100.000 teu urang nginjem ka ente lain nginjem sareng nganyuk da nganyuk jeung nginjem mah beda mun bahasana nginjem ulah di alap mangpaat bahasana nganyuk eta teh kordun nginjem mah tong dibelikeun nginjem duit urang nginjem duit lah sabaraha 100.000 naon rek selfie pajar teu boga duit sok selfie heula geus dipoto dikeun deui teh eta ngaranna naon nginjem tapi lamun ketika kurang rek beulikeun bala-bala nganyuk eta bahasana nganyuk teh lain ka warung wae gitu kan nginjem duit teh nganyuk ngaranna kordun bahasa sok salah urang pan nyebutna jigan bieu nginjem pulpen kan salah eta teh ngenta mangsi kunaon pan gitu tapi malum eta mah nganyuk gitu. Jadi kumaha tuh heuh cek Rijal teh butuh ayeuna nganyuk lah ka ente sabar 100 engke urusanana nyamun ente ridho mah tagih di Mang Ade oh nyatu mah nah Rijal ngaranna muhil non muhil anu mindahkeun hutang Wildan ngaranna muhtal anu dipindahkeun hutangna Mang Ade moal aleh anu digular gilir tadina kuduna mayarna ka Rijal enak ka Wildan teh teh ngaranna hiwalah coba aya ayat footnote nomor mana angka 2 ayat angka 2 ya footnote angka 2 ya kalau ida ahla eta teh do jajar ka hanap aya dalam kurung wa arkanuha muhilun aya eta wa arkanuha jeung ari pirang-pirang rukun hiwalah muhilun eta muhil saha muhil teh man tegasna jalma alaihi nu eta tetep madarat ka man adae nu ari hutang dua muhtalun jeung muhtal mustahikud dayen tegasna nu ngahak hutang alal muhil madarat ka si muhil tilu muhal aleh man tegasna jalma alaihi nu eta wajib ka man daenul muhil ari hutang ka muhil tilu tah ade Rijal Wildan hiji muhil nu mindahkeun hutang muhil teh Rijal man alaihi dayen jaman boga hutang man alaihi dayen muhil teh anu mindahkeun nya man alaihi adayen man jalma anu eta madarat ka man ari hutang hutang saha hutang ka Wildan kudu mayar dua muhtal mah mustahiqu dayen alal muhil nu ngahak hutang madarat kasih muhil tah berarti saha Wildan gitu Mang Ade Wildan non Wildan ngaranna muhtal nu ngahak bayaran ti Rijal nu boga hutang ka Wildan aya muhal aleh Mang Ade ari Mang Ade mah jalma anu boga hutang ka muhil boga hutang ka saha ka Rijal muhil kan Rijal mindahkeun teh ya muhtal itu muhal aleh Mang Ade nu boga pertama hutang maka saha ka Rijal ayeuna Rijal jadi boga hutang ka saha ka Wildan gitu segitiga gitu kan nya boga hutang 100.000 Mang Ade ka Rijal boga hutang ka Wildan 100.000 nu akhirna Wildan teh lain nagih ka Rijal tapi nagih ka Mang Ade tah eta ngaranna hiwalah gitu. Saur Rasul matlul gani zulmun ari ngengke mayar hutang bari aya jang mayarna beunghar dinya teh maksudna aya jang mayar geus bogaan duit eta ganti dibayar-bayar dolim eta ngaranna dolim urang boga hutang ngasih anu boga duit mah sebenarnya manding engke sabab urang butuh anu kudunya heulakeun lah hutang dolim eta sebutna disebut dolim ditagih sakali teu mayar tagih deui kadua kali katilu kali gitu karek sakali teu mayar mah teu disebut matlu henteu geus 2 3 nah itu ditagih geus diobrolan sabaraha kali tapi teu mayar-mayar wae aya padahal mah aya ngan pedah sanyakalna jalma teh kadang-kadang mentingkeun kepentingan pribadi heula jadi we eueuh teu padahal mah aya hakikatna oh Wildan boga hutang misalnya ka Mang Ade sabenerna mah aya ngancik Wildan mah naik meuli kuota ayeuna kapan gitu alasan aya jang kepentingan pribadi jadi malah aya kesempatan yang mayar kuna puasa heula ente tina kuota dolim eta ari kasebut dosa gede mentak Allah disebut dolim oge dalam teh mah dosa biasa mah mau disebut dolim eta
tak gitu pan jama ari keur nginjeum darah tinggi keur ditagih lemah jantung sok Wildan nginjeum ka Mang Ade lah butuh duit ya nginjeum cuma Mang Ade nginjeum nganyuk heuh ge lah ka Mang Ade we da sieun mun debat nya moal bere beuneunan nya ku Mang Ade we sabaraha 50 tinggal Mang Ade ngodok pesak 100 ribuan oh receh wios darah tinggi 100 wios minjem 50 ditagih lemah jantung mah gitu. Ari pas nginjem seolah-olah datang ke malaikat Mikail pemberi rezeki itu ya. Pelantara mere rezeki menurunkan hujan ngabagi rezeki kan ku Mikail. Ai pas nginjem seolah-olah datang ke malaikat Mikail, ai pas ditagih seolah-olah kedatangan Ijroil pan gitu. Jalma eta biasa-biasa gitu. Nginjemna darah tinggi, mayar lemah jantung. Matlul gani dulmun. Mentak kunaon saur Aisyah Rasul sebelum salam memeh salam ngadua ta'ud dina hutang Allahumma inni a'udzubika minal ma'sami wal maghram ya Allah abdi nyungkeun panisa ka Gusti tina ma'sam dosa wal maghram jeung hutang kunaon Gusti make seueur ta'ud dina hutang sabab kieu lamun jalma geus nyanu ngahutang saur Rasul di mana-mana ngomong sok bohong di mana janji sok sulaya pasti sok tukang nginjem duit teh pasti sok tingali nyan teu kabeh eta ge gitu ngomongna teh sok manis wah gitu ngabea apal bea bacot amis gitu kan merayu nama hebat kan ngabea teh gitu kan sok mun ngobrol manis gitu kan janji ya sulaya entak pantas gitu di taudan ulah nyanu gitu nya kali-kali orang keur kadesak gitu kan entak aya bab kiet kordun oge aya gitu aturan mainna tentang nganyuk tapi Islam lain berarti ngadukung pernganjukan lain tapi mun aya nu nganyuk ya boleh tapi kieu syarat sabab matul gani zulmun fa idza utbi ahadukum alamal in falyatba di mana salah sayeuti antaranya dipindahkeun hutangna dihiwalahkeun maka sok narima hiwalah ari kanu beunghar mah kieu ketika Wildan datangan ku Rijal tuh duit 100.000 tapi engke di Mang Adenya kakek Mang Ade bukaeun teh nya ku Wildan ditingali sarajan teu beundak Mang Ade mah bisa wae eta komo aya ngobrolkeun saminggu rek cair mah berarti kasebut beunghar aya jang mayar di mana-mana Wildan ku Rijal dipindahkeun hutangna sok tarima mangga jal tenang we gitu tapi nempo Mang Adena lamun naon lamun nu beunghar maksud beunghar teh aya jang mayarna aya kitu oh jang mayarna mah miskin konyol ya teu kudu. Hampura aja lain. Mang Ade teh mayar ka mereka urang pan boga hutang teu bayar. Komo cacakan urang secara langsung ngahutangkeun ka Mang Ade teu mayar. Komo nu ente urang nagih nu ente komo gitu mah. Tah lamun Mang Adena kira-kira moal bogaeun teu jujur nya teu naon entong eta. Tapi ketika Mang Adena jujur boga jang mayarna ku Rijal Wildan dihiwalahkeun bantuan Rijal keur butuh duit ayeuna. Falyat ba sok narima hiwalah. Itu maksudnya babul kafalati ari eta bab mertelakeun jaminan juz 2 halaman sabaraha itu 38 nuhun an Abi Hurairah katampi ti Abi Hurairah radhiyallahu muga mikarido sallallahu Allah anhu ti Abi Hurairah amin anin Nabi katampi ti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu saestuna Nabi zakaro eta nyarioskeun Nabi rajulan kahiji lalaki min Bani Israil ti Bani Israil salah nu menta rajulan aya rajulan ge marja domir ba'do Bani Israil kasaware Bani Israil cirian aya rajulan aya ba'do ayus lipa kana yen ngahutangkeun ba'do Bani Israil hu karajulan alfa dinarin kana 1000 dinar faqala tuluy nyarita ba'do ikti kudu ngadatangkeun anjeun ka kami bisuhadai kana pirang-pirang saksi ushidu nu nyaksikeun kami hum ka suhada faqala tuluy ngucap rajulan kana lapad kafa cukup saha billahi Allah naonana syahidan anu jadi saksi
Qala ngucap ba'du Bani Israil kana lapad pakti maka kudu ngadatangkeun anjeun ka kami bil kapili ka jalma nu ngajamin. Qala ngucap rajulan kana lapad kafa billahi kafila kapa cukup saha billahi Allah naonana kafilan anu ngajamin. Qala ngucap ba'du Bani Israil kana lapad sadaqata bener anjeun. Pada pa'a tuluy masrahkeun itu ba'du Bani Israil ha kana itu alfa dinarin ilaihi ka itu rajulan ila ajalin nepi ka waktu musamman anu ditangtukeun itu ajal atau musamman teh nu disebut nalika akad. Mangga Fakharaja tuluy kaluar itu rajulan fil bahri di lautan faqadha tuluy nyumponan rajulan hajatahu kana pangabutuhna rajulan tsumma tamasa tuluy nyuprih atau neangan rajulan markaban kana tutumpakan dalam kurung parahu yarkabu nu tumpak itu rajulan ha kana markaban yaqdumu datang rajulan alaihi ka ba'du Bani Israil lil ajali karena waktu mayar alladzi an ajala nu geus ngawaktu-waktu atau nu geus nempokeun itu ba'du Bani Israil hu ka itu rajulan falam yajid tuluy teu manggihan itu rajulan markaban kana tutumpakan parahu maksudna fa akhadha tuluy ngambil itu rajulan khosabatan kana kai awi mangga fana qoro tuluy ngaliangan itu rajulan ha kana khosabah fa adkhala tuluy ngasupkeun itu rajulan alladzi fiha dina itu khosabah alfa dinarin kana 1000 dinar wa sahifatan jeung kana lembaran surat min huti rajulan ila sahibihi kabatur rajulan tsumma zajjaja tuluy nyocokan itu rajulan maudi'aha dina patempatan khosabah tsumma ata tuluy datang rajulan biha mawa itu khosabah ilal bahri kalautan faqala tuluy ngucap rajulan kana lapan Allahumma ya Allah innaka saestuna Gusti ta'lamu eta uninga Gusti anni kana saestuna kami kuntu eta bukti kami tasallabtu eta ngahutang kami fulanan kasih pulan teh ba'du Bani Israil teh alfa dinarin kana 1000 dinar pasaala tuluy menta pulan teh ba'du Bani Israil nikah kami kapilan kajama nu ngajamin pakultu tuluy ngucap kami kana lapad kafa billahi kafila kapa cukup sabillahi Allah naonana kapilan anu ngajamin parodia tuluy ridho itu pulanan teh ba'du Bani Israil bika ku Gusti wasala jeung menta itu pulanan teh ba'du Bani Israil nikah kami syahidan kana saksi faqultu tuluy ngucap kami kana lapad kafa billahi syahidan kapa cukup saha billahi Allah naonana syahidan anu nyaksianana faradhiya tuluy ridho itu pulan teh ba'du Bani Israil bika ku Gusti wa inni jeung saestuna kami jahadtu eta geus payah kami an ajida kana yen manggihan kami markaban kana tutumpakan dalam kurung parahu abatu anu ngirimkeun kami ilaihi ka itu pulanan alladzi kana anu lahu nu tetep ladzi manfaat pikeun pulan alladzi lahu teh eta 1000 dinar teh falam aqdir tuluy teu kaduga kami wa inni jeung saestuna kami astaudiu eta nyuprih nitipkeun kami
ka Gusti ha kana itu khosyabah tadi aya faroma tuluy ngalungkeun rajulan biha kana khosyabah fil bahri di lautan hatta walajat sehingga asup itu khosyabah fihi di itu bahri suman soropa tuluy indit itu rajulan wa huwa bari ay rajulan fi dzalika dina itu in soropa yaltamisu eta nyuprih itu rajulan markaban kana tutumpakan yakhruju nu kaluar rajulan ila baladihi menuju lemburna itu ba'do Bani Israil kana pulanan mangga pakharaja tuluy kaluar sa ar-rajulu lalaki ar-rajul dieu teh ba'do Bani Israil atau pulanan teh ya ar-rajul tadi pan rajulan nakirah ieu marifat ar-rajul teh ba'do Bani Israil teh atau pulanan lain rajulan ka hiji lain fa kharaja tuluy kaluar sa rajul lalaki allazi anu kana nubukti ladzi aslafa eta geus ngahutangkeun ladzi hu ka rajulan anu ka hiji lain ar-rajul lain tapi rajulan yang dulu barina ngadago itu ar-rajulu alladzi kana la'ala markaban buah-buah tutumpakan dalam kurung parahu qad jaa eta nyata datang markab bimalihi kalawan mawa hartana itu ar-rajulu alladzi kana atau ba'du Bani Israil atau pulan fa idan tadina nalikana yang dulu bil khosabati taklina huwa bil khosabati aya huwa anta daya nah kitabna mah aya takdirkeun ulah faidan tadina nalikana yang duru bil khosabati ari ar-rajulu eta manggihan kai bil khosabati ari ar-rajulu eta manggihan kai takdina huwa ari ar-rajul eta bil khosabah allati anu pihanu eta tatap dina lati almalu ari harta pa khoda tuluy ngambil itu ar-rajulu allazi kana ha kana khosabah li ahlihi pikeun keluargana ar-rajul allazi kana hatoban barina jadi suluh falamana syara tuluy samang-samang sameulahkeun itu ar-rajul alladzi kana ha kana khosabah wajada tah manggihan itu ar-rajulu aya lip laman ar-rajul teh ba'do Bani Israil al-mala kana harta wasoifat jeung kana lembaran surat Tsumma qadima tuluy datang saha alladzi jalma tah alladzi mah rajulan eusina rajulan anu kahiji teh meka arti ngan rangeunana pahili eta demen teh kitu saha alladzi jalma rajulan anu boga hutang teh ngan kana nu bukti aslafa eta geus ngahutangkeun itu ar-rajulu ba'do Bani Israil teh hu kaladzi paata tuluy datang rajulan Pa'atatul datang ladzi teh rajulan teh bil alfi dinarin kalawan mawa 1000 dinar pakola ngucap allazi maziltu kana lapan maziltu teureun-eureun kami jahidan eta nu berusaha fi talabi markabin dina nyupri tutumpakan liati karena supaya datang kami ka kanjeun bimalika kalau mawa harta anjeun fama wajadu tuluy teu manggihan kami markaban kana tutumpakan qoblal ladzi dina sameh anu ataitu nu datang kami fihi dina ladzi qala ngucap ar-rajulu aya alif laman atau ba'du Bani Israil atau pulanan hal naha kunta bukti anjeun ba'asta eta ngirim anjeun ilaya ka kami bisayin kana hiji perkara qala ngucap itu rajulan we kana alladzi kana kana awal lah geus ame geunaheun eta qala ngucap rajulan anu pertama ukhbiru rek ngabejakeun kami ka kanjeun
Ani kana saestuna kami lam ajid eta teu manggihan kami markaban kana tutumpakan qoblal ladzi dina samemeh anu jitu nu datang kami fihi dina ladzi qala ngucap ba'do Bani Israil lah ini karena orang kembali di ka tukang tadi ba'do Bani Israil tadi mah qala rajulan ima qala ba'do Bani Israil kana lapan fa innallaha maka saestuna Allah qad ada etanya tageus pangmayarkeun Allah angkati anjeun alladzi kana anu ba'atha nu geus ngirim anjeun fil khosabati dina kai fansorif maka pek balik anjeun bil alfi dinar kalon mawa 1000 dinar rosyidan barina anu jujur maksudna bertelakeun jaminan jadi lamun urang ngahutangkeun urang ngahutang aya kalana cuma-cuma tanpa aya jaminan aya deui beda aya jaminan biasana gade bab jaminan menya kitu urang nginjem duit urang nganjuk duit 1 juta aya kalana nganyuk teh nganyuk golosor aya kalana kieu nyamanga di pasien nganaon jaminanana wios abdi mah ieu BPKB misalnya kayak gitu kan jaminan ku jelema jaminan kira mun teu mayar urang ka mana nagihna gitu ku jaminan ku barang ku orang lamun ku orang mah ngaranna teh naon kapalah gitu kayak tanggung usaha tanggung si anu gitu. Tanggung jawab pas teh sieuna kabur tuh datang pan meureun si ieu teh si itu penanggung jawabna cik itu urang mah nanggung teh jawab pokokna teu nanggung hutang nanggung jawab pan jawab sok kitu tenanglah aku saya tanggung jawab pas tidak bukti kan teu da urang mah ngajawab unggul nanggungna ge lain nanggung hutang gitu kan nanggung jawab kecuali bahasana nanggung hutang rek nginjem duit mana yang jaminan sanu tanggung hutangna gitu sanu tanggung jawabna mun tanggung jawabna si itu ngajawab unggul ge moal bayar tah aya kapalah nginjem tapi aya jaminan Kanjeng Rasul nyarioskeun kisah tentang Bani Israil bahwa kapungkur aya 2 jalma ti Bani Israil annahu dzakara rajulan min Bani Israil hiji jalma ti Bani Israil menta ngahutang ka sawareh Bani Israil dua lagi Bani Israil orang contohnya tuh ku jelema ameh teu lieur gitu wildan rajulan gitu Mang Ade ngaranna ba'do Bani Israil gitu nya contoh imam kaharti ameh teu pabeulit wildan rajulan nu teu boga duit rek nyeum Mang Ade ba'do Bani Israil kitu wildan rajulan min Bani Israil menta ka Mang Ade ba'do Bani Israil supaya Mang Ade ngahutangkeun cing nyeum duit ayusri pau supaya ngahutangkeun Mang Ade ka wildan ba'do Bani Israil ka rajulan sabaraha 1000 dinar sadinar teh uang emas dinar sadinar teh anu nyebatkeun 3,6 gram anu nyebatkeun 4 gram urang lempengeun 4 gram sadinar teh 4 gram kali 1000 sabaraha 4000 gram sabaraha kilo 4 kilo 4 kilo 4 kilo naon emas apa hitunganna gitu sagram sadinar itu 4 gram emas gitu kan 4 gram emas berarti 1000 teh 4000 gram emas 4000 gram teh naon 4 kilo anu nyebatkeun 1 dinar teh ti guru mah 3,6 gram berarti kan kali 1000 berarti 3 kilo genep on gitu kan gede atuh gitu mah kira-kira nyeum duit teh nya nyiksa eta mah tapi kan dongeng ieu mah tapi dah nyata gitu dongeng ada ku Rasul didugikeun ge mah Rasul hoak gitu kan malah hoak asli itu aya gitu berarti baleung hari zaman baheula mah nya kira-kira yang nginjem duit teh urang mah 1000 2000 10.000 20.000 4 kilo emas nginjem teh coba sok kagok pakola tah ceuk ba'do Bani Israil anu rek diinyeuman duit teh Mang Ade mun urang mah kitu kan nya mangga ngan itini bisuhada usidhum sok datangkeun ka kami mana saksina ngahutang teh kudu aya saksi bisa ingkar ente wildan ceuk urang mah kitu
lah cek bilang teh ari urang teh pan nginjem duit teh era saksina lah cukup lah Allah lah jadi saksi mah ieu mah kepercayaan we lah ieu mah gitu kudu neangan ka batur mah ge uang dengar ieuh deui wae pan biasa kitu transaksi esok aya uang dengar wae pan komicong mana tuh komisina uang dengarnya gitu oh gitu atuh minimal tuh saksi keluarga ete sanu rek ngajamin sok ka dieu geun datangkeun ka kami sakapilna kapil teh nu nanggung jawabna nyata itu orang teh nyem duit itu bebeja ka keluarga tadi geus ku Allah lah masa penanggung jawabna kola cek mang ade teh rajula bakdo bani saya sodakta oh gitu bener urang Allah we saksina Allah penjamin ge saha Allah teu kudu aya jaminan Allah cukup pada paha ilahi golosor ku bakdo bani Israil ku mang ade teh dibere wildan teh sabaraha 1000 di dinar ila ajalin musama nepi ka waktu ditangtukeun sekian bulan misalnya gitu pakoroja fil bahri pakodo hajat tau ceritana alhamdulillah dibere ieu teh beda pulau hadirin sabenerna mah bener wildana urang Lampung urang gitu urang Lampung contohna gitu kan mang ade urang dieu gitu jadi ti Lampung teh hayang nyem duit ka dieu tah ame ka harti menurut cerita ieu gitu itu ka dieu balik ke meureun teh wildan teh ka lemur gitu pakodoh hajat tahunya dibalikan naon dinya teh beuneu anu naon teh anu dinar 1000 teh duka meuli mobil duka can aya mobil beuneu hitam duka meuli naon lah pokona sumal tamasa markaban tuluy hiji waktu geus jatuh tempo eta wildan teh disebut rajulan min bani Israil tadi geus jatuh tempo neangan parahu bandar di dermaga di Lampung teh naon ngaranna teh Bakauni lin di dieu mah merak nya gitu ceritana ini ka Bakauni di Lampung teh wildan sumal tamasa markaban yar kabuha ek neangan parahu nu ditumpakan maksudna rek mang ade nu aya di dieu gitu mun tasila laut yakdumu alaihi rek datang ka mang ade lil ajal kana geus jatuh tempo nu geus ditempokeun ku mang ade ayeuna waktuna ngan palam yajid markaban teu manggihan teu tumpakan nah oh parahu lain ku pemerintah dilarang mudik jadi saya dilarang mudik teh bener ketika parahuna eta teh ditu teh bingung padahal urang tadi geus atas nama Allah saksi oge kapil ge penjamin atas nama Allah si orang sami ngurek lebaran rek mayar ka mang ade keur butuh mang ade teh can aya telepon baheula mah pan kitu beuneunan tah tuluy neangan parahu parahu teh aduh kumaha sieun disebut teu jujur ku mang ade dan niatna mayar geus saya tapi disebut teu mayar kumaha didinya teh mangih we kai pa khoda khosabatan aya kai awi meureun gitu panakoroha di polongoan di liangan nu 1000 dinar teh pada khola piha alpadir asupkeun kana awi didinya plus wasohipatin surat made hampuranya begitu sasadu didinya teh kuring teh da maksud rek mayar mas ka dieu parahu eueuh teh ieu duitna sugana tepi ka mang ade hatur nuhun meureun gitu didinya teh meureun gitu imam ka harti we gitu eusina surat ila sahibihi jang mang ade duit diasupkeun surat diasupkeun sumaja jaja tuluy cocokan deui bisi kacayan bener di polongoan cocokan deui rapet deui gitu mau diaha dina tempatmu tadi teh suma ata biha ilal bahri tuluy datang wildan ka sisi pantai didinya rek dialungkeun ngaduah heula ka Allah Allahumma ya Allah innaka ta'lam Gusti ge uning ieu sanajan abdi teh curhat abdi teh bahwa abdi teh ngahutang ka sipulan mang ade 1000 dinar gitu tuluy eta mang ade teh dicontohan mang ade teh bado bani Israil wildan mah rajulan gitu kan tuluy mang ade teh bado bani Israil teh ngenta naon ka kami penanggung jawab cek abdi teh cukup ya Allah nu nanggung jawab ngenta saksi cukup ya Allah jadi saksi mah ridoeun mang ade teh alhamdulillah tah ayeuna wa ini jahadtu an ajida markaban abdi teh payah rek neangan tutumpakan parahu buat ngirimkeun duit ieu teu kaduga abdi teh da puguh ku pemerintah teh bisa nya kudu ngojai mah gitu kan palam akdir teu kaduga ayeuna mah kieu we wa ini astau di UKH abdi manitipkeun we kana ieu kai jeung eusina mudah-mudahan ku Gusti didugikeun ka mang ade da tadina ge atas jaminan Allah saksina ge Allah pan kitu paroma biha fil bahri alungkeun long ti Lampung teh meureun gitu
lung dialungkeun ka laut sugan tepi hatta walajat fihi asup kana dasar laut kieu geus kitu meureun ka bawah ombak tepi teh ka dieu tepi eta sebenarnya suman soropa balik ke wildan teh ka imah tapi da teu putus asa wildan teh wa huwa fi dzalika ya tamisu markaban tetap masih kene unggal poe neangan kabar aya teu parahu eueuh kene da puguh ku pamarentah ulah waka 2 minggu mah beureun nolol deui ka di kader mah eueuh deui hayo geus nanya ka batur eueuh deui balik begitu sapa panjang di lemut teh henteu cicing wildan teh ya tamisu markaban yakhruju ila baladihi tetap neangan parahu buat supaya nepikeun kalbur Mang Ade gitu nu aya di dieu Pulau Jawa ai Mang Ade kitu deui tah urang caritakeun Mang Ade wildan mah kitu tadi geus dialungkeun dibalik ka imah terus ditinggalin di aya teh paruh eueuh hadi teh Mang Ade tidak ada dagoan sugan we aya wildan teh aya wildan ge meureunan duitna dititipkeun ka nahoda bisa cair ke yang meuli baju dulagu Mang Ade teh dagoan di dieu teh di mana di Merak teh meureun dinya dagoan sugan parahu di ditu puguh ge sami eueuh Pakoroja keluar saarojul Mang Ade keluar ti mana ti Ciamis keluar alladzi kan aslapahu nu pernah ngahutangkeun ka wildan keluar menuju pantai dermaga yanzuru ngandentosan Mang Ade da geus jatuh tempo lala markaban qad jaa bimali susuganan aya parahu nyandak harta Mang Ade nah wildana datang secara pribadi atau dititipkeun Pak Idan ternyata parahu nage eueuh entah mah kesel cicing heula mani heula meureun dinya teh lumayan tara mani di laut teh Mang Ade teh gitu piknik we sekalian Pak Idan huwa bil khosabah ternyata ujug-ujug mangih naon mangih awi anu dialungkeun ti Lampung teh eta teh sabenerna mah mangih awi alati pihal mah nu di jero nanti aya naonan aya hartaan 1000 dinar diambil teu apal aya naonan aya duit jeung surat teu apal pahoda li ahli lumayan cek Mang Ade teh teu cair duitna tuh lumayan ieu meureun daripada meuli gas LPG mah aya suluh lumayan jang naon jang masak maksud deh kitu diambil eta suluh teh rek dijadikeun suluh da badag teuing menepal lama nasaroha di naon dibongkar gitu teh diteg-tegkat geuningan aya naonan aya duitan 1000 dinar plus surat untuk Mang Ade ruas Mang Ade teh kayak surat di mana ya suluhna pakai masak duitna disimpen surat disimpen hiji mangsa mun ku pamarentah teh geus dihegeekeun mudik teh meureunan nya wildan teh da sepanjang teu yakin eta tepi harita dialungkeun ka laut teh sugan tepi sugan teu ngan bisi pajarkeun teu mayar pada saksina Allah kuring mah geus samun teu ketika teu panggih di jeung Mang Ade teh mun ketika maot wildan da geus jang tujuan mayar mah geus aya tapi sepanjang kitu wildan teh tetep perusahaan yangan parahu geus aya situasi normalnya naik parahu tapi sasadu ka Mang Ade summa qadima alladzi kana aslapahu tuluy datang jama anu Mang Ade ngahutangkeun ka eta jam betul datang wildan rajulan min Bani Israil Mang Ade mah ba'do Bani Israil paata mawa duit 1000 dinar biasa dajang mayar nu harita belum tentu tepi pakola bari ka Mang Ade teh gitu ngobrol sasadu demi Allah Mang Ade hapuranya telat bisi pajarkeun ka janji abdi teh mazil tu jahidan teureun-eureun berusaha neangan parahu supaya abdi datang ka Mang Ade mawa harta tiba heula eta pamawajadtu markaban kami teu manggihan tutumpakan teu manggihan parahu qabla ladzi ataitu fi sameh parahu nu ieu itu hiji-hijina itu kakara memeh ieu macan aya parahu jika karek bisa teh ayeuna memeh nama teu pernah manggihan parahu memeh nu ieu qala cek Mang Ade teh cek bado Bani Israil hal kunta ba'asta ilayya bisain kayak wildan ari ente rumasa teu ngirim sesuatu sugahan gitu ruas wildan teh asa rumasa memang lagi qala cek wildan teh rajulan teh ada kieu nya Mang Ade sabenerna mah kudu cerita panjang mah Mang Ade teh apal dongeng wildan biruka anilam ajib markaban sabenerna kami rek embejakeun ka Mang Ade abdi teh teu mandakan parahu qabla alladzi jitu fihi meme parahu nu ieu teu dicaritakeun ku wildan teh sabenerna mah teu dicaritakeun naon
mayar dicaritakeun teh Mang Ade hampura abdi teh ciga nu nyiniran gini kan Wilan suka ente pernah ngirim teh ka dieu Wilan teh hampura Mang Ade nya ieu teh parahu memeh poe ieu memeh parahu nu ieu mah abdi teh moal poe berusaha di ditu ade naroskeun pernah ngirim sesuatu atuh pan ciga nyiniran ya kudu jujur mah kieu mah di ditu teh moal poe ngadaguan parahu eueuh berarti intina mah teu pernah baru gitu teu ngaku Wildan lain jeung Mang Ade teh kieu kola bado bani saya ya Allah geus pangmayarkeun puguh Wildan gitu kan maksudna ku Allah pangmayarkeun ditepikeun tah nu awi tadi dialungkeun ti Lampung dugi ka Merak teh gitu kan ya Allah geus pangmayarkeun ti anjeun ku perkara anu anjeun geus ngirim sabaraha anjeun ngirimnya nah sabaya ngaranan kami teh kieu cek Mang Ade teh init ngadaguan gitu di sisi laut pake mangih ieu pasti yakin ente nu naon teh nu ngirim teh dinya ge aya surat dari Wildan untuk Ade kumaha atuh fansorif sok balik anjeun bawa we eta mah bil alfi dinar bawa we Wil eta ente geus jujur sok bawa dia nu 1000 balik di kaditu jangan apa majikan can boga ketang jeung calon anak pamajikan gitu badanna rosidan barina beruntung barina jujur ieu sakantenan anu aya dina naon dina kai ge jang anjeun jadi bonus eta mah Wildan mah nu 100.000 dinar teu kudu dibayar justru anu dikirimkeun baheula dibikeun deui ka ka Wildan itu ngajelaskeun tentang jaminan babu salmi fi kailin ma'lumin wallahu a'lam bismillahirrahmanirrahim rabbi afana bima 'allamtana rabbi alimna alladzi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih alana wa qarabatilana fi dinina tawassalna bi ta'allumi tawassalna bi ta'limi antarzuqanal wasi'a wa antarzuqanal amana abdi tawasul ku pangaosan abdi tawasul ku pangurukan mugi Gusti ngarizqian kajembaran keamanan subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin nasallallahu al-ijabah al-fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi fili wa liwalidayya amin bismillahirrahmanirrahim wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wattawassaw bil haqqi wattawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.